Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Hayang Beunghar. Ieu dongeng Hayang Beunghar mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngaturkeun sewu nuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sareng ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Pamudah-mudahan Kang Asep Gun salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan sehat jasmani sehat rohani dijembarkeun milik rezekina diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng sumanget intina mah kasih mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseur-seurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitunya upami maosan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami link video mamang ieu dipangeserkeun nya, dipangbagikeun dina Twitter, dina Facebook, dina TikTok atanapi dina Instagram atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah nya media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link. Supados tiasa seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Hayang Beunghar karangan Kang Asep Gun. Kamari teh nembe dugi ka Wadasman sapara kanca nuju ngintip ka bumina Kang Udung. Kumaha salajengna? Sor cikopina betot simbutna. Pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Jongjongan mah sararea ukur pating haruleng teu ngarti kana kaayaan harita anu asa aneh jeung asa jadi pating puringkak bulu punduk. Tapi sabot keur kitu hos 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 kadenge aya suara anu hos-hosan jiga suara entog jaluna barang sararea ngareret kana lebah datangna eta suara. Anu lebah nate aya di pipireun imah Kang Udung. Sararea meni caralangap. Nempo aya urai hideung meni badagna keranan. Gedena segede catang kalapa, awakna hideung, sisitna katara pating gurilap. Katojo ku lampu anu aya di hareupeun imah Kang Udung. Orai siluman. Kang Atang anu ngacurewok tari bari becir we manehna lumpat teu nolih kanu sejena. Nepo Kang Atang ngabecir kitu mah sararea oge langsung we pating beretek lalumpatan nuturkeun Kang Atang. Wadasman anu kawilang gede wawanen jeung boga elmu pangaweruh oge harita mah jicir milu ngabelenyang lumpat ngudag baladna anu geus ti heula lumpat. Ngan aki juwinta we anu katempo biasa-biasa teh manehna mah kalah ngagadeang we leumpang bari kukulutus. Be nakuna naon nya itu manusa teh teu gugur teu angin kalah pating beretek kitu jiga anu keur ucing-ucingan padahal mah peuting ieu teh nya gua aredan jalma teh ongko ngajak meta Udut jeung opieun ka Jang Udung teh tapi kalah lulumpatan. Duh itu deui Wadasman bersarwana kawas lain kolot wae. Ceuk aki juwinta kitu na teh bari leumpang ngagandeang nyalsehna keranan muruk ka gardu ronda deui. Teuing nempoeun teuing hanteu aki juwinta mah ka makhluk anu gede nyatana urai siluman anu tadi katarempo ku batur-batur na teh.
Cag, ayeuna urang tunda heula lalampahan Aki Juwinta jeung Wadasman sapara kanca. Ayeuna urang caritakeun kaayaan di imah Kang Atang lepat Kang Udung maksadnya. Harita wanci teh geus liwat di tengah peuting. Kang Udung keur silawe mendeko di jero kamar panyepenanana anu geus biasa unggal-unggal malam Jumat. Manehna kudu ngabagiakeun ka Ratu Guriang Manik, Ratu Siluman Oray anu bakal datang peutingan harita. Pikeun ngalaksanakeun kawajibanana. Nya kapaksa Kang Udung kudu nungguan pikeun ngalayanan Nyi Ratu sakumaha anu sok dilakukeun jeung pamajikanana. Anu satuluyna lamun geus cacap kituna isukna teh biasana dihandapkeun di pan tempat sarena sok geus aya duit we anu lobana sakarung minangka imbalanana kitu meureunannya. Tapi beuting harita mah anu ditungguan teh can aya mol-mol wae. Kang Udung geus elek kesekeng diukna oge bakat ku cangkeul meureunannya. Diuk silana teh diwanci bada isa mula atuh eta teh. Tapi barang keur kitu seor kadenge di luar imah aya sora angin pating saleor. Kang Udung langsung curingak sabab manehna geus apaleun yen eta angin teh mangrupakeun totonden kadatanganna Nyi Ratu Guriang Manik anu rek datang ka imahna. Sabot keur kitu ujug-ujug celegedeg. Di hareupeun Kang Udung aya hiji makhluk anu ngajlegedeg. Wujudna mah jiga manusa ngan huluna we oray. Sakabeh awakna sisitan, hideung pating gurilap katojo ku lampu kamar. Bagea sudung. Hampura kula rada telat datangna sudung. Tadi di luar kacagat ku manusa goreng patut sudung. Kitu ceuk sora eta makhluk bari cakakak seuri meni bangun anu ngeunah nakeranan. Kang Udung nempo saha anu datang. Kang Udung langsung nyembah bari hate nama heran oge naha anu datang teh lain Nyi Ratu. Nyanggakeun sembah kadampal Gusti Pati Sun. Haturan wilujeng sumping Sun. Ceuk Kang Udung kitu teh bari deku tewani tangga. Anu datang teh mana horeng eta teh Ki Patih Sancawulung patihna Ratu Guriang Manik. Syukur Udung euy. Maneh pasti herannya. Nah, anu datang teh lain Kanjeng Ratu tapi kalah dewek sudung. Sumuhun Sun, kitu pisan anu aya dina emutan abi teh Sun. Sudung, Gusti Ratu moal bisa ka dieu. Lantaran ayah halangan mata ngajak ngutus ke kaula sudung. Gusti Ratu ngutus ke kaula pikeun nepungan Andika. Teu nanaon da duit mah mawa kula oge sudung. Ceuk Ki Patih ngajelaskeun ka Kang Udung. Sumuhun Gusti Pati, hatur nuhun atuh. Kunaonnya bet teu tiasa ka dieu Kanjeng Ratu teh Gusti Pati? Tanya Kang Udung panasaran hayang nyaho manehna teh. Biasa we awewe madu keur palang merah cenah. Jadi nanaonan meureun ka dieu oge moal bisa umplau-umplauan jeung maneh dung. Sumuhun atuh Gusti Pati, teu sawios-wios ari nuju palang merah mah Gusti Pati.
di luar aya manusia anu karoreng patut anu keur ngajaranteng di hareupeun imah maneh dung. Nah saha eta teh dung? Kipati tumanya ngeunaan Wadasman jeung balad-baladna anu tadi kumanehna katempo basa karek datang kadinya. Sakedapan Kang Udung jadi ngahuleng tapi teu lila pok nembalan. Paling oge anu ngaronda eta mah Gusti Pati. Wios ah da moalna naon ieu? Keun we kumaha abdi we anu kitu mah Gusti Pati? Ceuk Kang Udung nyaritana bangun taya beban seutik-eutik acan. Syukur atuh ari kitu mah dung. Mana dung aya udud keneh henteu dung. Dewek asa tiris yeuh tita tadi can udud-udud haseum kieu dung. Jaba hayang nginum deui dung. Mana minta cai dewek erek nginum heula dung. Geus kitu kaditu mah Kipati teh menta hayang disuguhan ku Kang Udung teh. Anu cindak nama Kipati Sancawulung teh mere tanggara ka Kang Udung dina waktu harita. Yen bulan-bulan ieu Kang Udung teh kudu geus nyebakeun deui wadal ka Ratu Guriang Manik. Memang asa cikeneh waktu teh nyerelekna henteu karasa pisan. Memang asa cikeneh waktu teh nyerelekna henteu karasa pikeun Kang Udung mah. Ku awahing kajongjonan teuing dina kasenangan kasugihan harta bandana. Padahal beak bulan eta teh geus panceg sataun lilana manehna jadi baladna Ratu Siluman Guriang Manik. Tah kitu dung euy. Menik kareueut euy ieu cai jeung peuyeum katandeh duh. Ditambah ieu kudud surut meni ponyo komo lamun aya jarum super mah duh. Cindekna kitu wae dunya. Jadi maneh timimiti ayeuna kudu geus boga implangna. Saha-sahana anu arek diwadalkeun engke ka Gusti Ratu Guriang Manik duh. Jeung deui Gusti Guriang Manik minta jalma anu baris diwadalkeun ku maneh teh anu umurna kurang ti 30 taun cenah duh. Kajeun teuing rek awewe atawa lalakina mah. Anu penting sakitu we umurna ulah kurang teuing ulah leuwih teuing duh. Omat kudu diastawkeun eta teh duh. Ulah mencog tinu kahayang Gusti Ratu bisi cilaka ka manehna duh. Kipati Sancawulung ngajelaskeun sagamblangna sakumaha pancen ti ratuna nyatana Ratu Guriang Manik. Asiap atuh Gusti Pati, gampilah masalah eta mah. Pasti ku abdi diestokeun pisan. Terang beres weh kitunya Gusti Pati malah. Wartoskeun ka Gusti Ratu, abdi bakal milarian piwadaleun anu yuswana 30 taunan kitu panginten Gusti Pati. Walon Kang Udung jiga teu mikir heula mere jawabanna teh. Padahal mah manehna can boga implengan saha-sahana jalma atawa urang mana anu rek jadi piwadaleunana. Sajroning hatena mah mikir manehna oge kamana jeung kumaha neanganana. Tapi kela sahanya kira-kirana anu kudu ku aing diwadalkeun teh. Jaba umurna kudu 30 taun sedang cenah. Kitu galecokna hate Mang Udung dina waktu harita. Syukur atuh hari kitu mah dung. Hartina eueuh masalah meureun ari pikeun wadal mah nya. Atuh kulantaran eueuh masalah ayeuna dewek rek mulang heula we dung hampura nya. Ieu roko gudang garam jeung filter rek dibawa ku dewek. Lumayan keur bekal di jalan tambah tiris duh. Nya kitu we di kula mah nya. Omat
dina waktuna kudu aya sia teh suduh. Duh, dewek balik ayunanya, pamit. Pamit dewek suduh, ai kita poho. Duh, itu duit anu sakarung ku dewek ditunda di pipir imah bisi pohonya engke copot ku ilai. Tah kitu merendungnya, dewek pamit dong, pamit. Geus kitu mah leos wae Kipati ngaleos. Ayeuna mah henteu ngaleungit, tapi ayeuna mah leumpang make jalan dapur. Kadenge sora panci jeung katel brang-brengbrong tayohna kadupak meureunan ku Kipati. Cag, tunda heula kaayaan Kang Udung anu geus kadatangan ku Kipati Sancawulung. Ayeuna urang nyaritakeun deui Wadasman sapara kanca. Sararea geus ngarariung deui di jero gardu ronda. Sajongjongan mah tai anu nyarita. Ruas meureunnya, ruas kareureuhnakeun. Kukur pating jaremprak wae di jero gardu, bari napasna pating haregak haheho. Tapi lila kalilaan mah pok Wadasman cumarita. Teu pararuguh teuing ieu teh euy. Ongkoh cenah rek ngintip ka imahna si Udung, hayang ngabuktikeun nya henteuna aya urai siluman. Ari geus aya tur panggih jeung uraina, naha kalah pating berecir ieu teh jiga budak we ilaing mah euy. Ceuk Wadasman gegelendeng ka balad-baladna. Ah, uah mah bisa we kabatur ngabecir-ngabecir. Geningan uah oge ngilulumpat ari geus pasaran dog jeung urai siluman mah. Nah, lain gerak tewak we ku uah padahal tadi teh atua. Ceuk Kang Atang ngareret ka Wadasman, bangun anu keuheul pedah disebutkeun jiga budak. Padahal mah pan sarua Wadasman oge ngilulumpat. Ari uah mah tadi teh teu niat rek lumpat ieu jang Atang euy. Ngan, lamun ua cicing sorangan teh, sok sieun we, aya Jang Udung kaluar ti imahna. Engke teh kanyaoan meureunan urang teh rek ngintip ka imahna, kitu tah Jang Atang. Ceuk Wadasman nembrakeun alesanana ka Kang Atang katut kana sejena. Ae, ke, ari si Aki Juwinta ka mana ieu teh nya? Ceuk Wadasman, kituna teh bari rurat reret. Atuh, sararea oge kareka ingetan jadi curing ha. Lah, ulah make hariwang sagarupa wak Aki Juwinta mah. Damual nanawan si Aki mah. Damual bekin iya siluman uraina oge ka Aki-Aki goreng patut mah wak. Tembal si Otong nyaritana meni asa sacepluk nawae. Nyawe telila tiharita panjang umur Aki Juwinta teh. Diharep katempo rentang-rentang aya nu keur leumpang bangun anu tenang nakranan anu taya lianti Aki Juwinta eta teh anu karek anjog harita ka gardu ronda. Heh, barudak kunaon atuh kalah lalumpatan maraneh teh ari Aki meni ditaringgalkeun teu baraleg teuing ah maraneh mah ngalejokeun pisan ka Aki teh. Ceuk Aki Juwinta basa manehna geus aya di hareupeun gardu ronda. Sararea teu waka aya anu nembalan. Da heueuh deuih ari kituna mah kalah naringgalkeun ka Aki Juwinta teh. Kumaha lamun aya nanaon ka Aki Juwinta meureunan maranehna anu disalahkeun. Duh, hampura Ki euy. Kuring teh soak tadi teh Ki nempo urai siluman anu gede jeung pikasieuneun. Aya nate di pipir imah Kang Udung tadi katempo kukula teh Ki. Jadi teinget ka Aki langsung we kula teh jeung sabalad-balad lumpat hampuranya Ki. Ceuk Wadasman menta hampura ka Aki Juwinta hatena ngarasa boga dosa ka Aki Juwinta teh. Heeh, keun bae da teu nanaon ieu. Ayeuna mah Aki hayang minum. Iyo tikoro meni garing cing menta cai atuh. Oh, Aki teh hayang nginum kela atuh kinya. Wing rek nyokot teula ka imah sakalian bari rek nyokot sampe
Da boga keneh sampe mah sesa kamari meunang ngalati ka Bonki. Ceuk si Otong karunyaeun meureun ka Aki Juwinta teh. Tuluy weh manehna ngaleos rek muruh ka imahna. Para wargi sadayana, gancangna carita, caritakeun poe isukna. Urang pilemburan teh, isuk keneh geus jadi ibur. Anu jadi marga lantaran, sabab si Ibro incuna Aki Kasim. Basa tadi subuh teh, basa dihudangkeun ku Akina, si Ibro teh geus taya nyawaan alias maut. Padahal mah sabenerna, eta budak lalaki anu umurna kurang leuwih 20 taunan. Jenggeus teu indung teu bapa, da tileuleutik oge diurusna teh kunu jadi Akina. Sabab dua kolot nama geus ti heula naringgalkeun. Aki Kasim sorangan geus teu boga pamajikan, da Nini Kasim oge geus ampir 10 taun kalarung ninggalkeun manehna. Karunya puguh oge ka si Ubro teh, sapopoe ukur kula kuli di sawah atawa kebon batur pikeun dahar sapopoena. Si Ibro mah kaasup budak daekan, dari titah naon wae oge teu weleh dae, tanpa nanyakeun sabaraha-sabarahana buruhna. Lian ti kitu diparengkeun teh, manehna mah asa jarang gering. Jadi sararea oge tatanggana ngarasa kaget jeung ruas anu lain dikieuna. Basa ngadenge si Ubro maot teh, sanajan sararea oge apal, ari nu kahijina mah anu maot mah eta urusan anu maha kawasa. Nyatana rek anu jag-jag atawa anu gering ripu teu bisa nangtukeun ari palebah maot mah. Ngan da sagarupa oge pastina kudu aya cukang lantaran, kudu aya sababiahna, kitu apanan nurutkeun ukuran otak manusia mah. Atuh harita teh para tatanggana rabul dararatang, narempo anu keur kapapaitan, teu lalengoh kituna teh, aya anu mawa beas, cau, hui, jagong jeung rea-rea deui, malah teu saeutik anu marere duit oge ka keluarga si Ubro. Maklum kaayaan di pilemburan teh anu kentel keneh kurasa duduluran. Gancangna carita mait geus dipulasara sakumaha mistina. Atuh peutingna diayakeun acara tahlilan cacap nepi ka 40 poena. Harita wanci sareureuh kolot, urang pilemburan geus simpe. Kayaan di lembur jadi asa keung jeung comrek rehe tisaprak kajadian si Ubro maot teh. Teuing naon anu jadi sababna mah, da lain harita wae aya anu maot teh, tapi ieu mah asa lain karasana ku urang pilemburan teh. Samalah mah cenah sok aya anu manggihan ririwana si Ubro anu keur ceurik ngabangingik di pipireun imahna Kang Udung. Tah ieu pisan anu jadi bahan peomongan masyarakat teh, sararea nyoko ka Kang Udung, si Ubro teh pasti maotna lantaran diwadalkeun ku Kang Udung. Jabati kitu kamarina samemeh sapoe si Ubro maot, si Ubro teh katempo ku tatanggana keur ngored di buruan imahna Kang Udung. Atuh puguh we geus teu sak deui panyangka urang pilemburan teh. Wuri-wuri si Ubro digawe di teun Kang Udung, isukna si Ubro jol maot. Jadi kena ku istilah purkuntul tinggal tunggul, lar gagak tinggal tunggak. Kang Udung jadi disorot ku balarea anu ngawadalkeun si Ubro. Tapi dina kayaan keur kitu, ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeng seep wadia balad atay ofisial. Keun atunya ieu dongeng hayang beunghar urang ecageun heula dugi ka dieu, da itu urang kali geus ngadat ceurik bangingik kitu nya. Keun atunya insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.